Cagar alam Junghun anu pernahna di Kampung Genteng, Desa Jagiri, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, kaya anana matak pikalewangen. Pangnakitu tetengger tina makam Junghun, tembok lagedu, katambah tambah rea dicoret leungeun ku oknum warga anu daratang. Tugu Cagar Alam Junghun anu pernahna di Kampung Genteng, Desa Jayagiri, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, diwangun dina tahun 1880 atawa 26 tahun satu tas Junghun tilar dunia tanggal 24 April 1864. Tejauh ti Tugu Junghun, aya makam Dr. Johan Eliza de Vrij anu mangrupa Sobat Junghun. Luyu kana tumuhna panggegek legana Cagar Alam Junghun kiwari beki ngaheureutan. Tina lega samemehna ngahontal 2,5 hektar kiwari kari 750 meter pasagi. Lian ti kitu kaeanana oge matak pikaluangeun. Pangna kitu eta Cagar Alam Junghun teh jadi tempat pamiceunan runtah. Tugu an oge tetengger makam Junghun tembong kemeh, katambah-tambah rea coretan leungeun okneum warga anu jarayel. Akses jalan masuk dari Taman Junghun sendiri, Cagar Alam Junghun sendiri itu masih banyak. Lalu kurang kesadaran dari masyarakat sekitar. Lalu juga harus ada penanganan khusus untuk tempat ini. Anu ngokolakeun eta Cagar Alam nembrakeun kaayaan Cagar Alam Junghun kiwari matak pikaluangeun. Cagar Alam Junghun sakuduna leuwih ditalingakeun ku pamarentah. Salah saji prestasi Junghun pikeun jalma rea nyaeta mampu ngolah binih kina minangka bahan pikeun ubar malaria. Samalah ku jasana Indonesia kungsi dibenum salaku nagara anu ngahasilkeun kina panggedena di sakuliah dunya. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.